Nah sedangkan punten nu jadi permasalahan palatah sulu mahabbatullah moal bisa hasil cinta ka Allah kecuali eta hasil teh dina sabada maksa ka musuh dina wujud anjeun. Jadi nu pangheulana teh kan urang teh kieu hayang aya mahabbah ka Allah moal aya eta teh mahabbah kecuali mahabbah bisa aya sabada bisa ngelehkeun musuh. Naon musuhna teh nyaeta teh nafsu. Anu eta nafsu teh aya dina wujud anjeun. Itu berarti atuh anu paling pokok anu paling awal mah itu salaresna mah itu mahabbah itu adalah target kedua sabada gitu. Ngelehkeun hawa nafsu. Ari mahabbah teh tarkul karohah pan. Ai tarkul karohah teh teu ayana rasa ngewa. Jadi anu payet ge asa amis gitu. Eta mahabbah. Terus nyapan ari mahabbah memodelkeun kieu Mang Wawan ayeuna diciwit ku kabogoh pan eta teh naon? Nyeri, tapi nama kita amek. Da naon? Da diciwitna ge ieu mah ciwit cinta teh, matak geus we ieu mah ciwitna ge cinta. Diusapan teu keheul, diciwit ge teu keheul. Teu sedih diciwit teh. Coba lamun ayeuna Mang Wawan diciwit ku Mang Hasan tigigireun ti dinya, pasti amek naonan tuh cuat pan gitu. Tapi ya diciwit ku ceuk nongna mah teu naon, baheula duka ayeuna. Jadi teu naon eta teh modalna teh naon mahabbah mah teh. Nah ayo baratos kieu. Oh berarti satunya orang dipasihan rugi seuri dipasihan untung seuri. Nah berarti mahabbah. Ayeuna cenah geus aya eta nya cenah acan nya pan aya target heula nu pang awalna mah tetep moal timbul eta kecuali nu awalna mah adalah qahrun nafsi. Jadi kudu merangan hawa nafsu heula. Bisi cenah abdi mah ayeuna mah cenah hayang betah moal bisa betah teu maksakeun heula. Matak tahap awal itu tina ayeuna naon jang nyumpingkeun rasa betah rasa cinta teh anger awalna mah mujahadah. Jadi ulah misalnya ieu teh kumaha cenah abdi mah ieu teh naon ngaji teh asa can resep-resep nyakeun pan mujahadah. Kumaha abdi mah cenah ieu teh naon ibadah teh asa can lapar-lapar ku ibadah nya pan mujahadah. Awalna mah. Terus itu ngan lamun beuki lami geus bermujahadah mimiti nama kapaksa kaditu nama kebiasaan geus kebiasaan mah jadi kebutuhan geus jadi kebutuhan mah jadi kenikmatan nya sadayana gaya proses itu piraku ayeuna lo langsung nikmat moal tetep aya proses gitu. Urang Padang dibere gula pasakan proses heula. Ayeuna urang Sunda dipake pasakan Padang prosesnya langan bakat kulila bergaul jadi wengeuna. Mang Ayib ge baheula mah pan teu mam sangu. Baheula mah nyusu. Tah baheula mah naon ASI teh air susu ibu. Sabada ayeuna dengan proses 2 tahun tuluy dilepaskeun eta teh ceurik heula zaman baheula. Sabada ceurik geus nangis teh pan di naon? Disapih. Geus disapih tuluy we maksakeun kana naon makanan biasa sangu dugikeun ka ayeuna we lamun Mang Ayib ayeuna naon susah beas jigana lamun balik deui titah nyusu da moal wareg padahal mah baheulana teh kitu jadi berubah terus matak lamun teu mujahadah heula mah moal aya mahabbah jadi awalna mahabbah teh mujahadah. Jadi ulah langsung kumaha cenah can resep sok-soke paksakeun. Mang Hasan atau Mang Ian tukang bekerja, Mang Ono sok geura citah istirahat dan nyeri awak masa. Lah cenah teh asa nyaleli awak cara rangkeul teu digawe.
Naon sababna? Da geus biasa bekerja. Ajaran kanu tukang sare titah digawe. Justru nyeri awak lamun digawe. Jadi tibaliknya, lamun tukang bekerja mah nyeri awakku istirahatna, lamun tukang istirahat mah nyeri awakku digawe. Mata proses di awal bermujahadah, ari geus mujahadah ka ditu datang we mahabbah, ari tos sumping mahabbah mah justru gelisah karena teu ibadah. Nah, syarat cenah. Gitu. Saur kersana musonib moal bisa hasil eta cinta ka Allah kecuali pang awalna kudu bisa maksa ka musuh Allah anu aya dina wujud anjeun. Naon cenah musuh Allah anu aya dina wujud teh? Nyaeta nafsu. Nah, di dieu mah anu disebatkeun aya 7 nafsu. Mantak nya benten-benten pan aya nu nyebat 5 nya. Gitu aya nu nyebat 7 nya eta mah kumaha naon. Beberapa kawal. Nah, nafsu anu kudu ditalukeun ya anu aya dina diri anjeun teh di dieu mah 3 min nafsil ammarati wal lawamati wal mal mulhamah. Tah ieu teh 3 cenah kudu ditalukeun. Itu nafsu amarah teh naon? Aya nafsu amarah teh adalah nafsu anu selalu mendorong terhadap manusia karena gawe goreng jeung maksiat eta amarah. Ayeuna baratos urang sadaya misalna teh ayeuna ngaos ieu. Berarti ngaos teh saha da bareng mulai mah saha nu hayang ngaos. Tuluy berangkat ayeuna kana pangaosan. Oh, berarti keur ngalawanan nafsu amarah. Terus nyaeta naon? Anu mana nafsu amarah mah ngadorongna teh supaya jelema ngaraksanakeun kagorengan jeung kamaksiatan. Nya pan ari tolabul ilmi teh paridotun, milari ilmu teh hukumna fardu. Berarti si nafsu amarah teh ngadorong supaya ninggalkeun kaparduan. Dikontrol ku urang sadaya, alhamdulillah ieu palebah dieu mah aya ngalawan nafsu amarah. Cekap cenah aya keneh nafsu lawamah. Ari nafsu lawamah mah nyaeta nafsu anu geus naon? Ngajalankeun parentah Allah. Tuluy ngajauhan larangan Allah ngan sok masih keneh ti soledat kana maksiat sehingga tungtungna teh aya kaduhungan. Tah eta naon? Lawamah. Sok aya kaduhungan tungtung. Ari amarah mah eueuh kaduhung-duhungan acan. Duh kaduhung tah aya eta tuh. Misalna teh aya naon we atulah. Aya naon nya aya mangwawan keur moe pare misalna. Nya tuh aya hayam naon. Buat nyatuan di baledog aya geus dipikir teh karunya nya. Tah eta teh lawamah aya kesadaran tungtungna. Jadi aya tungtungna teh penyesalan. Eta selawamah jeung ari nafsu mulhamah mah nyaeta nafsu anu geus apal kana kokotor-kokotor anu lembut seperti apal ria teh kotor, ujub teh kotor, terus naon deui dengki teh kotor, cinta dunia teh kotor gitu. Apaleun kotor. Jadi karena penyakit-penyakit batin teh ngan can bisa ngalepaskeun tina diri. Jadi apal ujub ria takabur cinta dunia eta teh kotor. Ngan can bisa ngalepaskeun geus nyaho kotor. Terus tah eta teh disebutna naon? Mulhamah atau mulhimah. Kieu atuh contoh. Mangawan. Ya kira-kira misalna teh urang teh sabaseun kieu. Oh. Ari ayeuna ujub ria takabur atawa naon? Hubud dunya atawa naon deui?
ngarasula jeung sagala rupa gitu. Eta teh apal goreng. Nah, tapi masih kene osok ngalaksana. Contoh ari ceuk dina agama teh bahwa paida ajamta patawakal Allah, di mana-mana ngajam anjeun maka kudu tawakal ka Gusti Allah, berarti iktimat teh ka Gusti Allah. Apalnya iktimat teh ka Allah. Tapi lamun dina pesak eueuh duit aya gelisah. Nah eta mah gitu. Nya pan jadi kitu apal nya gimana. Nya apal pan oh iktimat teh wungkul ka Gusti Allah heup begitu. Tuluy dina pesak teh eueuh duit aya gelisahan teh. Alah heueuh tah berarti mulhimah. Jadi geus apal ngancan bisa. Lamun ayeuna geus apal eta teh adalah sagala rupa perkara iktimat teh wungkul ka Allah, tuluy teu boga nanaon ge tenang asal teu leungit Allah. Eta mah disebut mainnah teh. Eta mutmainnah mah jadi geus tenang we ya.